Eh, si Abah itu kunaon nya eh? Kena rempak. Wow. Nah, ya, kurang. Nah, Bah. Ah, aing mah. Dun. Rempak tuh, barang jeung. Eh. Heeh. Teuing. Oh no. Oh, barang jeung teh aya adun barang jeung teh. Eh. Kurang dah ini nage. Hah? What? Euy, ah, Urang. kumaha Dun teh pertanggungjawabanna Dun? Oh Apa? no. Apa sih? No, no. Aing si Ardun. Kumaha teh ya? Mas kudu kieu. Hah? What? Ini udah kenek di menek kumpul menek. No, no. Menekan. Eh, di dia mah anu neh. Oh, bajakeun kan tukang adon atuh ya kumaha ieu teh pertanggungjawabanna gitu. What? Sok ka dieu ka hareupan. Pertanggungjawabanna kumaha? Hah? Oh. Alik, bawa menekeun. Jom. Mekeun bae ah, aing marah.